Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil talakeun pihakna keur memejehna nataharkeun opat tepi ka 5 stadion Minangka venue prak-prakan Piala Dunia U20 dina taun 2023. Eta kasayagaan teh diebrehkeun dina surat anu kungsi ditandatangan ku dirinya sababaraha waktu katompernakeun. Nalika diwawancara di Gedung Sate Kota Bandung sababaraha waktu katompernakeun, Gubernur Jawa Barat Ridwan Kamil netelakeun kasayagaan Jawa Barat keur jadi tempat prak-prakan Piala Dunia U20 taun 2023 nu bakal datang. Dina Prona, opat tepi ka 5 stadion ditataharkeun minangka venue FIFA U20. Kedatangan kesiapan Jawa Barat untuk Piala Dunia di tahun 2023 untuk FIFA U20. Stadion yang dipakai apa? Stadionnya ada beberapa dipakai, ada 3 sampai 4. Sajroning itu, prak-prakan Piala Dunia U20 kungsi kateg 2 kali alatan sasalad COVID-19. Antukna, FIFA nyindekeun Indonesia minangka tuan rumah Piala Dunia U20 Putra edisi 2023. Budi Hartati, Bandung TV.